Aduh, ngeunah kieu nya. Jelema susah sare di mana ge di tibra we tingali di kebon oge. Mang, Mang, Mang. Aduh, nu tibra kitu. Teu di mana teh beres sare teh nya, Mang. Teu ningali kondisinya aya jelema susah mah di mana-mana ge tibra we tinggal ieu di kebon mah mun aya orai. Geus di mana tuh, Mang? Geus ka bergadang nu tibra kitu sare teh atawa geus teu di aku ku pamajikan ulah balik. Hayu Pak Haji nya. Naon? Bener pangeunah-ngeunahna nya. Naon pangeunahna teh dahar? Lain jadi jelema kismin mah. Ah, cik saha obat oh. Geuningan keur ngobrol Pak Haji ngobrol eta jeung rerencangan Pak Haji. Asa ngeunah asa dipangdongengkeun duh Pak Haji. Heeh, dinya mah teu sopan koplok teh. Aing ngobrol jeung batur kakak jiga aing nu ngadalang molor tibra tingali ditingali teh meuni kotak ker ker cik atuh kudu ningali kondisi. Da Pak Haji atuh da kumaha? Opieun Pak Haji. Hah? Opieun. Aduh anjir. Ieu baca aing nya minta jantung diberi hate.